Ya, keur naon? Ye, nungguan orderan urang mang di dieu teh lah. Nungguan orderan we di sawah. Pusing di kota teh, loba teuing driver jadi urang di dieu sorangan sugan euweuh lawana gitu teh geuning. Ayeuna mah loba nya. Loba Pusing lah. pisan. Keur naon di dieu mah? Eta keur jalan-jalan ek ningali sunrise nanti kaburu. Gitu we. Heeh. Lah, ngomong-ngomong, Kunaon? Mang teh kan ojek. Heeh. Berarti teh make spion. Ki, urang teh boga penasehat. Si penasehat urang entong make spion. Hah, Pokona hayang ditilang ku polisi, anu mah garalak polisi nu pokona mah. Ye, pokona urang mah sakumaha ceuk penasehat urang ge, pokona urang moal lah, urang moal make spion, arek ditilang polisi, arek kumaha, pokona moal urang mah moal make spion. Titik urang mah. Penasehat itu. Emang emang ngomong naon penasehat teh? Ceuk penasehat urang, maneh hirup kudu maju lurus ka hareup. Entong ningali ka tukang, kudu move on. Berarti urang inisiatif. Entong make spion. Mun make spion, bakalan ningali ka tukang wae kena urang. Kira-kira tuh euy, Arek ka mana, Mang? Mancing. Dengan spion. Tuh, mana teh ka mana tuh? Teu teh kemana? Anjing Ulin atuh libur teh libur holiday teh. Ke mana tuh? Ka gunung ulin mah niis na toilet teh. Mantap ke gunung. Gunung kitu. Nya we HP tuh. Yuk, urang tanya. Nanya naon sok? Naon nelpon sok kamu halo heula. Nya pulsaan tuh. Naon bae kumaha pulsana? Pulsa Anda tidak mencukupi panggilan ini. Buat pulsa. Kumaha spion teh meunang teu? Geus, pokona tong ngomongkeun spion. Urang merek maju ka hareup. Tuh, Kang Sueb. Daripada bete ieu mah. Daripada bete mikiran spion, Kumaha kumaha kumaha. Mending urang tatalucingan. Nah, bener eta. Ayo, urang talucinganan ya. Sok. Urang dijawab, urang mah jago tatalucingan. Sombong amat. Apa Agnes Monica? Apa sok? atuh? Kamu kamu Asli, kamu asli. lagi. Ya. Asli heuh bener. Apa? Eta urang karesep urang pisan pokona. Di Agnes Monica, bagian tubuh Agnes Monica di luhur tepi ka handap anu mana nu paling menarik? Agnes Monica. Agnes Monica. Cek urang mah. Anu mah, Naonna? Ana lah pokona mah. Salah. Salah, lain eta. Nah, Kadinya wae atuh. Ye, nya. Nah, atuh. Loba kene atuh piraku langsung kadinya ka pusatna. Jogetna jogetna. Ituan jogetna. Salah, salah. Naon atuh? Eh apal? Naon naon. Nu paling menarik di bagian tubuh di atas tepi ka handap nyaeta leungeunna. Leungeunna. Aku leungeun. Nya heueuh menarik. Hah? Berarti orang itu semua menarik. Kamu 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 lagi. Ah, si koplok anjing. Ayeuna urangeun heuh. Sok. Apa? Jawab rada panjang dengekeun. Aya hiji profesor botak. Pakai kacamata. Cicing di jero imah. Jero imah. Oh, di imah eta teh aya dua panto. Dua panto. Dua panto. Oh, dengekeun ieu matematika ieu. Di panto hiji deui. Pokokna panto hiji aya si preman nu geus arek nyiap-nyiapkeun ngabunuh manehna lah pokokna ditungguan. Panto hiji deui na aya macan kelaparan heuh pokokna ah geus teu bisa keluar di panto eta lah intina mah. Tah si profesor teh hayang keluar di dinya kumaha carana? Lewat jendela lah. Ah, eueuh jandelaan ieu mah pokona dua panto doang we. Keur disekap sigana teh. Maha. Hiber kumaha? Ah, mana ada bisa hiber jelema. Ini emang Profesor Jaka Tingkir. Profesor botak buka dua nana sina gelut. Ah, nya dumuk eleh atuh meureun dibunuh meureun. Apa tuh jawabanna? Naon atuh? Si profesor ge nepi ka botak mikiranana, komo ting urang mikiran eta. Profesor botak. Arek naon kamarin neangan dewek cilaing? Plek dik play. Hem dem nek lo play lah. Play te, sorry kra. Play play. Play. Anjir, kuat jelema teh urang deui. Sanguan. Wah, ayo, wah, ayo, wah. Kucing di rantang. Udun sebatang. Lain, lain. Ya. Aduh, ah, oh, mana teh? Situ teh tadi teh di dieu. Eh, di dieu kan. Oh, meuli pulsa, telepon si Abi. Si Abi. Urang geus jajan tadi ngan teu jadi jajan. Oh no. Kemarin deh ayo film vampir deh. Terus cuman urang nelpon teh heuh. Vampirna keur kikieuan nya. Terus aya kertas tah. Hiji deui bapak-bapak main kertas teh baca naon tempelkeun tarang teh. Icing deh si vampir teh. Nya. Nyaho lah icing piraku wae. Piraku mun misalkan make duit ya tah, make duit. Heeh. Nyangke bakal ngigel. Iya, urang rek jajan ha. Jangan. Urang boga hiji deui. Naon naon sok. Cakcak lah. Cakcak gampang ieu mah tebak aing. Ayo. Cakcak, cakcak naon nu teu bisa nempel. Cakcak bisa naon. Anjing cakcak bodas sama pasti anjing cakcak bodas. Penyakit eta mah. Nah, salah, salah. Udah cakcak mah kabeh da nempel dah hirup lagi di tembok, nempel, di tangkal nempel. Salah. Eueuh acara cakcak bodas meureun eta mah heuh cakcak bodas. Salah. Oh, tapi bodas mah geus rada menjurus lah. Naon atuh lah aingnya. Apa? Apa ieu mah? Cakcak nu make kaos kaki. Alah lesang mah lesang. Anjing, goblok deui wae anjing. Dua hiji. Kurang aya deui. Simpel we mah teu panjang mah geus lain matematika deui. Bodas nyerepet. Kan bodas nyerepet. Geus enak awan. Awan memang ada teu nyerepet katingali ku urang ge lalaunan teuing mun di luhur mah. Da katingali ku mata urang da deket kitu. Ieu mah bodas banget. Lampu motor mun peuting. Anjing kan mah bodas lampu motor da koneng. LED bodas oge mun buyar eta mah. Naon atuh euy teu nyaho pocong numpak kapal jet. Ah, balik ah. Mana? Ka mana, Mang? Yo, dengan pocong. Kan? Geus ngama gawe teh. Puguh encan, leutik gajina 800. Lainan gawe deui atuh. Puguh geus. Leuwih gede gajihna oge. Sabaraha? Setengah juta. Ah, goblok. Ini tentang cerita, tapi hanya Oh, coba. Men, kumaha ngalamar gawe teh? Geus encan lul. Kunaon? Wah weh, aing jadi. Kunaon? Gajihna saeutik 800. Lain leukeunana atuh. Da Gaji sabaraha? 1,5 juta. Sabaraha juta? 2 3 action. Men, Geus can ngalamar gawe teh. Puguh encan. Gajihna oge saeutik. Sabaraha? 800. Lain yang gawe dia tuh. Puguh geus. Leuwih gede. Leuwih gede. Gajihna Gajihna setengah jutaan. Gajihna gede pisan kamu ieu mah gitu.